Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangu deui sareng sim kuring Mang Oleh dina dongeng Sunda nu sapertos biasa na pemirsa anu janten judul Ebod Jago Tanjakan episode 8. Mugi-mugi dongeng teh janten panghibur kana kalbu oge pangbebenah kana manah kanu nuju ngarandapan kasusah insyaallah sakedap deui oge saatos ngadangukeun dongeng ti sim kuring danget ayeuna dinten ayeuna ieu teh bakal kenging kabungah oge kabagjahan ti Allah Subhanahu wa taala. Yuk pemirsa supados teu nyangkolong teuing karna waktos hayu kadi calik sareng amang urang dangukeun sasarengan kumaha jucungna ngeunaan si Ebod Jago Tanjakan episode 8 teh. Yo mangga sanggeus ngagarentes kitu Mang Suminta nepak tak si Ebod bari seurit tuluy ngomong deui. Jang ulah salempang sing yakin ieu mah. Ujang kudu yakin 100%. Kudu bisa ieu. Kanu ku amang diajarkeun ieu. Sok Jang amang mah ini mah bade calik heula. Nabangku. Cek Mang Suminta bari tuluy ngaleos. Celek diuk dina bangku panjang. Sanggeus dibejan kos kitu si Ebod teh peuruman heula ngayakinkeun diri manehna ngasugestikeun yen manehna kudu bisa entong dugi ka nguciwakeun ka Mang Suminta. Sanggeus kitu Ebod teh gajleng manehna tuluy metakeun jurus-jurus anu tadi geus diajarkeun ku Mang Suminta. Bet eta mah si Ebod teh ngaluarkeun tunggulan 10 kali tuluy tajongan tapi da nya meureun karena ngamimitian meureun pedah ku ngalalanyahan keneh da teu nepi tajongan 10 kalina teh ngan ukur 5 kali antukna si Ebod teh balik deui nantung dina tangtungana dina taneuh bari ngan saukur 15 jurus tur manehna teh ngahegak. Aduh Mang tatan tiasa Mang aduh hampura ieu Mang. Cek si Ebod bari ngatur napas. Mang Suminta ngadengi kos kitu teh nya manehna mah ukur ngacungkeun jempol leungeunna nu katuhu bari tuluy ngomong. Sip Jang. Kalem Jang. Sok we dengaran lagi ngalalanyahan atuh. Sok santai kalem kalem. Sok sing yakin Jang, sing yakin ka Gusti Nu Maha Suci. Sok. Cek Mang Suminta bari leungeun kencana teh keur ngagulung bako kana pahpir. Si Ebod nyobaan deui manehna tuluy gajleng deui manehna teh tas kitu but teh matakeun jurus-jurus mitina 10 tajongan heula tas kitu 10 tenggelan angger teu nepi kana 10 tenggelan oge si Ebod teh geus kaburu nangtung deui dina taneuh. Mang
cobaan gitu teh. Tadi mah tenggelan heula 10. Bieu mah tajongan heula 10. Angger mang. Aduh ampura mang. Aduh. Mang Suminta ngadenge si Ebon ngomong gitu ukur imut teh bari tuluy neruskeun ngalinting bakona. Ka lintingan anu katilu. Si Ebon rek ngagajong tapi sacerna mana nya biasa ngaranna ge pasti anu ngamimitian karena jurusannya pasti aya grogi-grogi gitulah. Pamirsa main teh pura-pura nitenan sabudeureun. Bari ngatur napasna nu rada ngahegak. Tas kitu gajeleng deui saya teh. Nyobaan deui kanu mimiti 10 tenggelan. Put-put. Tuluy 10 tajongan. Ya, tapi da anger pamirsa. Teu nepi kana 10 tajongan, kan karek nepi ka 7 tajongan. Sanajan aya perkembangan oge nya pamirsa. 7 tajongan tapi da anger can 10 tajongan. Si Ebot geus kaburu nangtung deui dina tangtungana dina taneuh. Bari anger pas mimiti ngatur napasna tur kesangna geus lumayan rancucud oge. Lumayan mang SEO gini mang. Aduh. Cek si Ebot bari mana pura-pura menerken kerah baju pangsina. Emang Suminta ngomong deui bari imut. Gampang jang. Ulah awakna ulah jemjreg. Lemeskeun awak teh. Otot-otot lemeskeun. Orang kudu yakin orang bisa hampang awang kurang teh. Jadi dina jurus ieu teh salian ti matakeun 20 runtuyan tenggelan tur tajongan. Jang ieu teh ngalatih kana panghampang awak jang ieu teh. Jurus ieu teh tingkat 2 teh. Cek Mang Suminta. Baring. Tas kitu teh ngahurungkeun bakona anu tas dilinting. Cekes korek merek tokanya teh dihurungkeun. Tas kitu ngabeulem kana linting bako. Dikenyot bako teh. Tuh ditiupkeun. Tas kitu pok deui ngomong Mang Suminta teh. Sok jang. Yakin lah. Mali lah ujang mah. Budi jijin amang atuh dah. Sok jang. Cek pok-pokan Mang Suminta. Bari pananganna teh ngamanggakeun ka si Ebot. Si Ebot bagi kepacu sumangetna tuh. Da can pernah guguru silat ayeuna dina guguru silatna meunang guru anu sakitu bageurna. Beda cek cenah babaturan saliwat atau saha cenah menyebutkeun guru silat teh garalak tapi da ieu mah anu beunang karanapan ka si Ebot mah jauh tina kata galak. Si Ebot meunangkeun guruna anu bageur lah. Kasebut bageur. Si Ebot tuluy maena teh. Mesatkeun kuda-kuda. Tas gitu kejeleng deui. Si Ebot teh. Bari ngajarawat. Yap. Geus ngagajeleng si Ebot. Put-put ngatakeun eta jurus-jurus runtuyan jurus-jurus. Tenggelan turut tajongan. Alhamdulillah teh dina
nu geus leuwih ti 4 kalina saya buat antukna bisa nuturkeun naon anu diajarkeun ku guruna Mang Suminta. 10 tenggelan tur 10 tajongan. Tas gitu saya buat ya turun karena tanahna bari 1 2 kali. Jerek. Saya buat nangtung deui dina tangtungan anu pancuh. Bari heho ngahegak ngatur napas manehna anu geus lumayan karasa capek. Nah rek teu capek kumaha atuh pamirsa. Apana geus sababaraha kali kabayang meureun sakali gajongan kudu ngaluarkeun 20 jurus runtuyan tenggelan tur tajongan. Cag urang tunda heula ngeunaan ebod jago tanjakan episode 8. Mugi-mugi dongeng dinten ayeuna teh janten panghibur kana kalbu. Oge plang bebenah kana mana. Kanu nuju ngarandapan kasusah insyaallah. Sakedap deui oge bakal dipiwarang ngagalih lisah kumaha. Yo pemirsa. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga.